Geus hese nyaritakeunana. Masya Allah, kunaon eta ku hese-hesena ikhlas. Ku hese-hesena hayang jadi mukmin haqqo. Ku hese-hesena innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Hese ja anu ngageter-geter sieun ka Allah sehingga besi salah mana jelemana. Hese ja nu ikhlas teh mana? Hese ja nu tawakal tu Allah teh mana? Anu alladzina yuqimuna shalat, anu salat hakikat nu mana? Anu wa mimma razaqnahum yunfikun. Iyalah nu 100 derajat bedana. Masya Allah. Wa maghfiratun jeung pangampura. Geus jelas atuh tambah manehana lamah engke di dituna ditambahan deui wa rizqun karim. Ieu kesenangan anu pohara fil jannati di sorga. Ieu teh geus lain kesenangan dahar nginum jeung awewe lain.